setiap umroh, setiap haji mantenana digundul. Setiap digundul rambut mantenana ngahaja ku mantenana dipasihkeun ka sahabat-sahabatna dibagikeun. Aya nu kabagian salembar, dua lembar, tilu lembar. Salawat ka junjunan ieu teh ka unggulan. Daya anugerah nu pang agung-agungna, nu pang agung-agungna, nu pang seueur-seueurna. Anu ku Allah dianugerahkeun ka umat para rasul. Amin. Anu ku Allah dianugerahkeun ka umat junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daya ilmu panemu anu pang agung-agungna, pang luas-luasna, anu ku Allah dipaparinkeun ka makhlukna, anu ilmu anu ku Allah dipaparinkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge teu aya mukjizat anu pang unggul-unggulna, anu pang istimewa-istimewana, anu ku Allah dipaparinkeun ka para rasulna, ka para nabina. Amin. Mukjizat anu ku Allah dipaparinkeun ka nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala kantos dadawak dina Qur'an. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma kanallahu liyu'adzibahu wa anta fihi. Ma'nana wallahu alam bi muradihi bidzalika. Allah janji dina Qur'an dawuhanana Allah moal ngaazab ka hiji kaum, moal ngaazab, moal nyiksa, moal ngalungsurkeun bala bencana ka hiji kaum. Wa anta fihim, bari hidup Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di tengah-tengah eta kaum. Makna wa anta fi keur santri mah moal aya nu himang, sabab anta teh syamilun, eta ngurung kan kana sagala rupana. Anta samilun kana juz'iyahna, anta kana kulliyahna, anta samilun ngurung kana dzatiyah, anta kana wasfiyah, anta. Tuh. Maka di dieu urang sadayana wajib syukur ka Allah wireh junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aya di tengah urang sadayana. Ya, wa anta fihi. Karena aya rambut junjunan. Dan rambut junjunan adalah junjunan. Ya, wa anta fihi. Pahami kurang. Ya. Bagian ti junjunan alam Rasulullah SAW eta lebet karena makna anu dikhitab ku anta. Maka salah sawios walas asikna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka umatna, catet kurang, saking mantenanana banget duduk ka umatna supados umatna henteu cilaka. Di samping ti umatna dibekelan ku ilmu, dibekelan ku amal soleh, dibekelan ku akhlak anu mulia, dibekelan ku niat-niat nu agung, dibekelan ku kalimat thayyibah termasuk istighfar, ya anu tibayun kantos dibahas, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum
yastaghfirun satungtung istighfar wal diazab ku Allah ieu bekal ti junjunan halam Rasulullah sallam aya deui junjunan ngahaja mantenanana dina hadis sahih disebabkeun waktu junjunan umroh waktu junjunan munggah haji junjunan sok digundul henteu dikeureut teu dipotong wungkul tapi digundul umrohna sabada mantena diangkat janten Rasul nuka pernah umrohna 4 kali munggah hajina nuka pernah 1 kali sabada diangkat janten Rasul dah setiap umroh setiap haji mantenana digundul setiap digundul rambut mantenana ngahaja kumantenana dipasihkan ka sahabat-sahabat tadi dibagikan aya nu kabagian salembar 2 lembar 3 lembar dan sebagainya sehingga para sahabat junjunan seueur anu kagungan rambut junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal junjunan dina sapali hadis nyunnahkeun bahwa anggota jalma mah kedah dikuburkeun di mana geus terpotong sunnahna hata lalaki gitu kan kuku kuburkeun rambut kuburkeun bulu kuburkeun gitu hata kagetih-getih gitu kan urang pas dibekam sunnahna kumaha kuburkeun tapi rambut jungjungan ku anjeun jungjungan teu merintahkeun dikuburkeun aya naon ieu gitu kan aya naon ieu upami cek kacamata fikih aya naon gitu kan siga sulaya tina fikih lah kanggo rambut jungjunan gitu kan walaupun jungjunan ka umatna merintahkeun dikuburkeun tapi jungjunan ku anjeun teu dikuburkeun karena tinggal di dina dawuhan Allah wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim dan salami aya jungjunan di tengah-tengah kaum maka kaum eta moal kena ku azab hatta lamun aya jalma anu kafir ahli maksiat dirinya tapi dirinya aya jungjunan kan tetep Allah moal ngalungsurkeun azab ka eta kaum saking deudeuhna jungjunan kalawan nas Quran maka jungjunan ku anjeun rambutna henteu dipiwarang dikuburkeun sehingga turun temurun ieu diantawis kaistimewaan ya ieu umat ieu diantawis kamuliaan ieu umat ieu diantawis khairiyah ieu umat nu didawuhkeun ku Allah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas di antara khairiyah kahadean ieu umat diantawisna di ieu umat di tiap masa masih aya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni bagian tina jasadna sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti tadi ku Syekh Muhyidd di buningakeun buya masih di jalan hanya datang ke buningakeun tadi bahwa orang wajib cinta ke ahlul bait junjunan ya ieu diantawisna adalah anu jadi wasilah ieu umat jadi umat nu terbaik karena masih aya darah dagingna sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mauluhan ulama ahlu baitil mustofa turi hum amanul ardi fadzakiri ahlu baitil mustofa turi bahwa ahlul baitna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu saruci hum amanul ardi aranjeunanana adalah pengaman-pengaman bumi ieu satungtung ayah ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moal terjadi kiamat. Lamun ayah ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didinya moal diturunkeun azab ka eta wilayah. Di mana didinya ayah ahlul baitnya Rasulullah? Nah, aya naon margina sabab dina jasad ahlul bait Rasulullah aya wa anta fihim. Ya, aya wa anta fihim aya bagian dina jasadna sayyiduna wa maulana Muhammad
Salam-salam ia diantawis ya, nu jadi wasilah ia umat kengeng khairiyah, kengeng keterbaikan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Maka orang wajib syukur, orang wajib syukur, orang sing seueur ngucapkeun alhamdulillah, sing seueur ngucapkeun alhamdulillah. Pahami ku orang sadayana bahwa satungtung didinya ayah jungjunan, termasuk naon ari ayah jungjunan teh adalah ayah ilmu na jungjunan alam Rasulullah. Satungtung didinya ayah ilmu jungjunan, satungtung di eta daerah ayah akhlak jungjunan, satungtung di eta daerah ayah sifat-sifat jungjunan, satungtung di eta daerah ayah kalimah thayyibah na jungjunan sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah janji mareka azab, mareka azab dan sinu neraka teu wanian na azab kan jelema anu didinya ayah sifat na jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan pahami alam dunia ieu moal diruntakeun, langit moal diruntuhkeun, satungtung masih keneh aya jalma nu ngucapkeun Allah, aya ngucapkeun Allah teh kalimat saha, kalimat junjunan anu didawuhkeun ku junjunan kan, anu diwiridkeun ku junjunan sallallahu alaihi wasallam. Makna wa anta syamilun lidzatihi wali sifatihi gitu kan, wali jami amalihi, wali jami akhlaqihi, wali jami kalimatihi wa ulumihi kan, wa juz'iyatihi wa kulliyatihi wa anta fihi kan. Namawi dina sebagian hadis disebutkan ieu azab lamun diturunkeun ti langit ku Allah dibantingkeun cenah ti dua golongan, hiji jalma nu ngamakmurkeun masjid, dua jalma anu hadir di majelis ilmu. Sabab aya naon dirinya? Aya sifatna junjunan, aya amaliah junjunan, aya sunnah junjunan. Maka di dia perlu na urang ngahirup-hirup sunnahna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jasad orang teka bagian di junjunan, gitu kan? Teka bagian itu, ruhani teka bagian. Tapi kan, satungtung ayah ilmu junjunan nyangsang dina hati orang, nu kadenge ku orang, nu diucapkan ku orang, satungtung ayah amaliah-amaliah nu diamalkan ku junjunan, satungtung ayah akhlakul karimah na junjunan nyangsang dina diri orang, satungtung ayah kalimat thayyibah na junjunan anu nempel ngabaseuhan bibir urang, lisan urang, maka didinya azab moal diturunkeun ka urang. Sabab lebet kana wa anta fi kartos. Adapun wa ma kana Allah ma'akum wa hum yastaghfirun, ieu mah nuqtah. Wa hum yastaghfirun nuqtah. Tina naon? Tina anta. Namawi dawuhan sapari ulama, Muhammadun bahrun muhit wa la ilaha illallah qatratun minhu. Ari Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta lautan anu meliputi sadayana. Dan wa la ilaha illallah, ari la ilaha illallah qatratun, eta satetes cina eta lautan. Wal istighfar wahum yastaghfirun qatratun min anta. Fahami anta, man anta, man anta, masya Allah, anta sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al istighfar, ma huwa al istighfar? Qatratun minka ya Rasulullah. Wa la ilaha illallah, qatratun minka ya Rasulullah. Wassalah, wassiyam, wazakat, walhaj, qatratun minka ya Rasulullah. Wa jami'u ulumi syari'ah, qatratun minka ya Rasulullah. Wa ulumi tariqah, qatratun minka ya Rasulullah. Wa ulumul haqiqa wal ma'rifah, qatratun minka ya Rasulullah. Allah, Allah. Ya, pahami kurang ya. Ya, moga-moga ia kalimat penutup sing manfaat. Ya,
cing manfaat dina mayunai Ramadan. Buka urang-urang urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala dipaparinan hidayah sareng taufik sarta disempurnakeun hidayahna sareng taufikna ka urang sadayana sehingga urang sadayana tiasa ku maula ka Allah zahir batin urang anu saleres-leresna sarta ditampi ku Allah taala oge muga-muga dipanjangkeun umur urang karena bulan Ramadan tegesna urang tiasa ngalaksanakeun ibadah salaras-salarasna dina bulan Ramadan tiasa ngaraih sagala anugerah anu ku Allah dianugerahkeun ka hamba-hambana dina bulan Ramadan terutami kautamian Lailatul Qadar ya moga-moga sadayana sing pada ngengengkeun eta sadayana kuayana urang hariung dina ieu gempangan mulia muga sagala dosa perdosaan urang sadayana dihapura ku Allah sagala cacat urang sadayana ditutupan ku Allah oge sagala musibah fitnah sagala penyakit wabah terutama covid dijauhkeun ku Allah oge bisa lambatkan tina kejahatan siapapun makhluk anu berbuat jahat baik anu nampak maupun gaib oge muga ku Allah dipanjangkeun umur kalawan binuh ku rahmatna barokahna hidayahna taufikna ku nikmatna kasalametan kabahagiaan oge dipinuhan ku pitulungna Allah taala ku anugerah ti Allah taala ditetepkeun iman Islam urang sarta disampurnakeun iman Islam urang sarta dina waktu maot muga sing meunang husnul khotimah anu bang luhur-luhurna sing kenging husnul khotimah nu bang agung-agungna sing kenging syafaatna junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi sirri asrari al-fatiha terus dicetakkan sakitnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadu'a deui benten doa. Allahumma shalli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala ali sahbihi. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami' ahwalil abad wa taqdi lana biha jami' hajat wa tudhhiruna biha min jami' sayyi'at wa tarfa'una biha innakal darajat wa tubalighuna biha aqsal ghayat min jami' khairat fil hayat wa ba'da al mamat wa ala alihi wa sahbihi sallim wa barik lana wa bi ahlina wa azwajina wa dhurriyyatina usulina furina wa ahli silsilatina wa akhbar wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aynama kanu wa hifma lutfan syamilan kamilan zahiran wa khufiyan taqarru bil ayn wa yujba bihi ghayr wa yukhfa bihi dayn wa tusrahu bihi umur wa tukfa bihi shurur wa nakuru bihi min al muqarrabin wa nurzaku bihi kamalan yaqin bijahi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma rizqna wa iyyakum min al-qura wa barha wa min al-adhan asfaha wa min al-a'mal azgaha wa min al-akhlaq adiyabaha wa min al-arizaq azzalaha wa min al-afiyaha kamalaha wa min al-dunya khairaha wa min al-akhirah na'imaha bihaqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rabbihim imamlubu faqtasir wa idruqin والكسر والمعشى للمدة إنك أنت الرحمن الرحيم
Wafini wa ahli wa zawjati wa ulad wa banatukuhim wa amalim wa ikhwanikum bihim wa amalim wa ikhwanikum. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. بِوَجْهِ اللَّهِ Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubur, kubur.